Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alaihi. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu tatanazzalu 'alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila shalihan wa qala innani minal muslimin. Amma ba'du fa ya ayyuhal hadirun usikum wa nafsi bi taqwallah faqad fazal muttaqun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza azamat ummati dunya nujiat minha khaybatul islam wa idza tarakatul amru bil ma'ruf wan nahya 'anil munkar kharimat barakatul wahyi wa idza tasabat ummati sakatat min ainillah. Sadaqallahu wa sadaqa rasulullah. Hadirin Bapak, Ibu-ibu, jemaah ahli pangosan Masjid Asy-Syifa anu sami-sami miharep berita Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah urang senantiasa syukuran ka Allah Subhanahu wa taala. Wirehna dina ieu saat urang masih ditakdir ku Allah digerakkan mana orang sarana dicalikeun di majelis anu mulia munggu Allah nyata majelis ilmu atau majelis taklim. Sering diulang ku abdi kautamian jalmi anu resep calik di majelis taklim eta mah bade kahartos bade henteu nya bade tawaju bade nunuhtan nu penting mah calik di majelis taklim aya di lingkungan nya majelis ilmu minimal dosa-dosana diampunkan ku Allah. Ya begitu beres ya pangaosan, insyaallah dosa-dosa orang diampuni ku Allah. Makanya mangga ibu bade nyaran deui mangga bade gogoleran jeung mangganya. Nu penting mah aya di masjid teh calik di majelis taklim dugi ka beres gitu. Nya margi kitu engke di akhir zaman ibu. Kabayangnya saat Kanjeng Nabi mungkin bakal ya'ti zaman alan nas ya, bakal datang zaman anu datang ka manusia yuhibbunal khamsa wa yansaunal khamsa. 5 perkara anu dipikah cinta ku umat kami saking cintana kana 5 ieu sehingga poho kana 5 perkara. Jadi umat kami bakal cinta 5 perkara sehingga poho kana 5 perkara. Anu kahiji naon? Ya anu kahiji yuhibbunad dunya wa yansaunal akhirah. Umatku bakal terlalu mencintai dunia sehingga poho akhirat. Mata pami diajak ngaji sok rada harerese da poho akhirat. Ari dunia mah tara poho kan kitu nya. Misalkan jadwal Persib arapal kitu nya walaupun orang lain bobotoh kitu nya. Jadwal urusan kebendaan mah arapal tapi lamun jadwal pangosan sok api-api poho gitu nya. Nyalah geus pangosan deui wae kan gitu. Maka ibu-ibu jemaat kula yuhibbuna dunya wa yansaunal akhirah. Jadi ke bakal datang di akhir zaman umat kami cinta 5 perkara sehingga poho kana 5 perkara, terlalu cinta kana dunia sehingga poho akhirat. Da eta mah tos otomatis lamun urang cinta terlalu kana dunia maka akhirat bakal poho. Matematikana tos kitu. Lamun terlalu cinta dunia berarti agama bakal diabaikan. Pantes tong boro urang ibu sadayana. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nya kurang kumaha hebatna nabi.
Bahkan di riwayat hadis sahur Siti Aisyah nya Kanjeng Nabi mah shalla fil laili hatta tarima qadama. Nabi Muhammad mah pami ibadah wengi sampai kaki-kakinya bengkak Ibu, sampai baruh nya kakina Kanjeng Nabi teh gitu. Tapi Masya Allah Nabi anu sakitu mulia anu teh dijamin surga setiap pengi ibadah ka Allah sampai ka kitu hebatna Kanjeng Nabi. Maka Kanjeng Nabi mah terus gitu nya ngemutan bujeng-bujeng dirina gitu. Bahkan umatna terus kan Kanjeng Nabi mah kumaha ke umat kami di akhirat gitu, kumaha umat kami di akhirat. Makana Nabi anu tos sakitu hebatna ibadah hiji waktu malaikat Jibril lungsur Ibu. Ya malaikat Jibril turun kepada baginda Rasul mere nasihat. Naon nasihatna malaikat Jibril? Wahai Muhammad, wahai Rasulullah, ahbib habibaka haunan ma fa asayakuna baghibaka yauman ma. Ya, cintailah apa yang kamu cintai di dunia itu sekedarnya saja. Ya, kalau kamu satu waktu terlalu mencintai dunia, maka kamu akan binasa dengan perkara yang terlalu kamu cintai. Makanya ibu-ibu, bapak sadayana, mangga orang mah misalkan aktivitas keduniawian silahkan. Da eta oge paminiat ibadah mah janten nilai ibadah di hadapan Allah. Nya Nabi anu sakitu hebatna, sakitu mulia, sakitu toh dijamin ku Allah ahli surga, tetep ku malaikat Jibril mah diberi nasihat. Wahai Muhammad, cintailah apa yang kamu cintai di dunia ini sekedarnya saja. Kalau kamu terlalu mencintai sesuatu, maka kamu satu saat akan binasa dengan perkara yang terlalu kamu cintai. Yang orang cinta Persib mangga gitu nya. Tapi ulah waktuna salat hayo we kan gitu. Itu dari terlalu cinta, nya sekedar senang we gitu. Da bikin resepin gitu nya. Mong dugi ka lalajo gogorowokan gitu nya. Eleh amek-amekan segala ditajong moal gitu nya. Ulah itu kayak gitu nya. Yang kedua Ibu, anu kedua naon? Anu sarkan Nabi kini bakal datang di akhir zaman umatku akan mencintai 5 perkara sehingga poh kana 5 perkara yukhibunal hayata wa yansaunal maut. Umatku akan terlalu mencintai kehidupan. Jadi cinta karena hirup teh sok poho kana maut gitu nya. Jadi saking cintana karena hirup teh kadang-kadang orang mah tos yuswa 60 bahkan tos 70 teh rarasaan asa ngora keneh nya. Asa lila keneh karena maut teh kan gitu nya. Jadi rarasaan teh kumaha nya? Yang bahasa heureuna mah gitu nya are beunghar siga arek, ai maut siga moal gitu nya. Jadi siga arek beunghar gitu. Kulantaran siga arek beunghar masing usaha ditipu, masing usaha kadang-kadang sepi, kahujanan, kadang-kadang bahkan rugi. Da siga arek beunghar gitu nya terus Allah nu kapok usaha mah gitu nya. Ari maot siga moal gitu nya. Jadi maot mah sigana teh jang batur urang mah moal. Batak teu aya nu persiapan maot sugan kieu. Aya ibu-ibu atuh geus riweuh, ibu kunaon siga nu riweuh. Segala disiapkan. Pak Ustad kan saminggon deui teh bade hajat gitu nya. Jadi saminggo memeh hajat teh geus riweuh persiapan. Nyen opak, nyen rangginang, nyen wah segalanya gitu nya. Ya. Tapi lamun misalkan Bapak Ibu kunaon siga nu riweuh ke Pak Ustad kan abdi teh persiapan maot gitu. Aya kayak gitu mah nya siap-siap maot gitu. Jadi riweuh gitu nya. Nya sadidinten teh riweuh ibadah. Kunaon Ibu riweuh-riweuh teh pan abdi teh persiapan maot gitu nya. Sibuk salat, sibuk zikir, sibuk sedekah gitu Ibu jarangnya. Sibuk mah hampir rata-rata upami urusan dunia. Jadi yuhibbunal hayata wa yansawna maut nya. Jadi orang teh terlalu mencintai kehidupan di dunia poho kana maut. Masyaallah Ibu. Nya urusan maut mada kadang-kadang ulah ningali kan urang mah hampir rata-rata sugesti orang gitu nya. Keyakinan orang maut mah alamun identik jalma dibere geuring wah ya tanda-tanda maut gitu padahal loba anu dibere geuring geus puluhan tahun teu maot-maot.
gitu nya. Giliran anu besuk ibu kalah uwihna teh maot. Nya ieu sabaraha sasi kapengker kan kajantenan. Di rumah sakit di Jembrung tuh aya wargi abdi kan gitu nya. Di Jati Baru. Nya teu damang bade dioperasi pek teh cios gitu nya. Ari tatanggina anu ngalongok tekung silami kalah maot gitu nya wargina keneh kan gitu ibu masyaallah tah janten kadang-kadang ningali dohirna sehat tapi justru anu eta nu maotan teh anu dohirna sehat anu geus ripuh mah bakal padahal jam 2 wengi teh tos pingsan ibu wah tos diprediksi ku dokter mah ya mah geus moal katulungan Pak kitu nya jam 2 wengi tos pingsan sampai subuh ibu tapi dah ditakdirnya tah eta masyaallah rahasia Allah mah ibu. Makanya orang mah enggak silahkan gitu aktivitas sadi dinten tapi jantenkeun aktivitas keduniaan orang janten nilai ibadah di hadapan Allah. Carana kumaha? Bade aktivitas icalan, angkat di bumi salat hajat. Ya Allah, abdi teh bade icalan ya Allah jantenkeun icalan abdi teh nilai ibadah di hadapan Anjeun ya Allah. Kitu nya di mana kaing rezeki alhamdulillah. Emot aya hak orang lain di harta orang gitu ibu janten terus angkat di bumi bismillah gitunya terus naik kendaraan alhamdulillah subhanalladzi syakhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun janten terus lisan orang berzikir kepada Allah tak itu supaya orang ulah terlalu cinta tingkana kehidupan supaya orang emot kita karena maut upami sahabat mah ibu sahabat kanjeng Nabi mah amalana aneh di bumi teh ibu ngagali jadi tengah bumi teh si tanah teh digali di jin siga kuburan nih gitunya siga nyieun liang lahat begitu tengah wengi gitunya ajeuna teh ngagoler di eta tempat bari ngomong ka dirina wahai hamba Allah tah ajeun sakuma riweuh neangan dunia nya maka hiji waktu pasti anjeun bakal asup ka ieu tempat jadi ka dirina nyalirah kitu ibu ngobrol teh supaya sadar kan gitu urang teh rek maot kabeh ge budak sadayana lamun ditanya rek ka mana atuh urang teh ena teh sadayana ge bade maot gitu sambil ngaos kitu nya urang teh bade ka mana ibu bade maot Pak cenah sambil ka pasar ka mana ibu bade maot sambil dagang gitu jadi sadayana ge sambil upami jalmi ibu saditan sawengi emot kana maot masyaallah insyaallah bakal dijaga bahkan di riwayat hadis ibu di antara tanda-tanda jalmi anu dipika cinta ku Allah. Ada ciri-ciri orang dicinta Allah itu ada ibu. Di antarana anu kahiji ciri jalmi dicintai ku Allah teh eta jalma ku Allah bakal ditakdir dibabadikeun amal soleh memeh maotna ibu. Nah jadi pami jalmi misalkan gambaran nya sahanya anu gambaran dipika cinta ku Allah maka gambaranna eta jalmi ku Allah bakal ditakdir digampangkeun amal soleh samemeh maot ibu. Jadi pami orang dibabarikan ibadah ka Allah, dibabarikan ngaos, dibabarikan zikir, dibabarikan ngajaga salat, dibabarikan beramal soleh, sedekah sajabina. Maka eta gambaran eta jalmi dipika cinta ku Allah. Jadi urusan agama teh digampangkeun ibu. Arek ka pangajian gampang gitu nya ieu mah unggah arek pangajian aya we masalah. Ujuk-ujuk kitunya nu lagi hutang saganya atawa budak kitunya rewel hayu we aya halangan setiap rek ibadah teh aya rek salat tepat waktu ujuk-ujuk ngaladangan saganya ujuk-ujuk lamun toko jadi rame gitunya siga Mang Nurnya dagang bubur waktuna lohor gitunya batur kamar rasid hayu we gitunya anu ngantri tepi ka apotek kan gitunya eta teh ujian gitu jadi upami ditakdir ku Allah dibabarikan amal soleh eta ciri jalmi dipika cinta ku Allah bahkan dina hadis qudsi upami Allah teh cinta ka hambana maka Allah bakal miwarang ka malaikat Jibril ibu jadi malaikat Jibril dipiwarang wahai Jibril sesungguhnya aku mencintai fulan bin fulan maka cintailah dia dan umumkan kepada seluruh makhlukku untuk mencintai dia. Tuh ibu bapaknya hebatnya upami Allah tos cinta ka hambana maka malaikat Jibril diperintahkan ku Allah supaya nyieun pengumuman ka sakabeh makhluk naon judulna wahai hamba-hamba Allah saanyana Allah cinta ka fulan bin fulan
abdi oge diperintahkeun ku Allah supaya cinta ka fulan bin fulan, oge seluruh makhluk kudu cinta ka fulan bin fulan. Maka upami jalmi ibu toh dipika cinta ku Allah, maka bakal ditakdir ku Allah gampang amal soleh sama meh maut di dunia. Mudah-mudahan orang ditakdir ibunya sing dibabarikeun ku Allah gitu nya urusan agama teh sing babari kan gitu. Ulah tibalik kan gitu nya unggal rek amal soleh hese tapi unggal reknya anu waktu-waktu dipake teh pararuguh teh babari. Misalkan ulin ayo ka mana ya katanya ka mana we gitu nya ulin babari masalah kan gitu. Mobil oge lancar gitu nya. Tapi lamun mobil kurang barokah gitu nya urang ditakdir ku Allah dihesekeun urusan ibadah kadang-kadang rek dipake ibadah ditu bana teh nya kempeh di jalan aya we kadang macet kadang mogok macem-macem. Nah maka di anu pertama tadi cinta dunia poho akhirat. Anu kedua cinta karena kehidupan yuhibbuna dunya yuhibbunal hayata wa yansaunal maut, cinta karena kehidupan poho karena maut ibu nya mudah-mudahan orang terus setiap dinten ibu emot kana mautnya margi malaikat Israel setiap dinten ibu ngalayat ka orang teh seberapa kali nya 70 kali ibunya apalnya. Jadi malaikat Israel ibu setiap dinten itu 70 kali ngalayat ka orang nya. Jadi pamidi etang mah di persentase setiap seberapa menitnya nya tiap mungkin setiap 30 menit gitu nya itu terus ibu dikontrol ya can waktuna ya kan gitu nya. Lamun pare mah geus gitu nya sering dilangok nu bogana kan ieu mah geus rada koneng ya. Berarti tara diaret tah lamun urang mah lain koneng tapi bodas ibunya. Lamun tos huisan gitu omat gitu nya hati-hatinya tara diaret eta teh nya. Nya tapi ulah sieun ibu da aya masalah waktuna dia aret kadang-kadang pare oge waktuna dia aret mun hejo ge dibabat kan gitu nya. Ya. Tapi anu jadi masalah bisi waktuna dia aret ai pare teh hapa teu aya eusian tak urang ge paur gitu ibu. Ulah sieun mau da kabagean sararea oge bade nyumput di nu kolong beusi ge daan bakal datang. Tapi anu jadi sieun teh bisi orang tengah peuting aya maot ari amal petot ibu. Hate usian kebesaran Allah di hati orang nu agung teh makhluk we gitu nya. Benda nu aya di hati orang teh margina jalmi mah ibu hate mah kumaha ibarat teko lamun diasen ku cai enteh berarti keluar enteh otomatis etanya. Lamun dieusian kopi keluar kopi kan gitu nya. Dieusian madu keluar madu. Tah hate jalma mah ibu kumaha eusian nya eusina kumaha lamun sadidinten urang diangge zikir ka Allah insyaallah bakal babare ngucapkeun la ilaha illallah. Abdi kapungkur kantos ngadongengkeun aya hiji jalmi ibu nya sadidinten teh kenek ibu kenek biasa kenek elep kan gitu nya Garut Tasik Garut gitu nya aya nu Cicaheum Tasik Caheum gitu nya aya Caheum Garut gitu nya. Maka eta nanti elapna teh tabrakan ibu sakenekna eta teh kondisina sakarat kitu mang ucapkeun la ilaha illallah naon keluarna ibu nya anu kaluar anu sadidinten didikirkeun anu panglobana didikirkeun nu mana lamun sadidinten Caheum Tasik eta we gitu nya. Ya jadi lisan mah gitu kumaha sadidinten lamun unggal poe kitanya orang lisan orang sayur terus gitunya unggal pe sayur mungkin gitunya ibu dagang sayur kan gitunya begitu kata beraku mobil gitu ibu ucapun la ilallah gitu da kulantaran dagang sayur la gitunya benar juga seganta rek bener la ilaha illallah tapi lalaban kan gitunya jadi akhirnya konon da sadiditana kitu. Maka lisan teh ibu kedah didawamkeun, kedah dibiasakeun ngadzikirkeun la ilaha illallah. Maka mau teh ibu ya Allah ya karim. Ningal kisah Siti Maryam, Ibu Siti Maryam teh kurang saleh kumahanya. Seorang wanita dari rahimna lahir seorang nabi Allah namina Nabi Isa. Tapi ketika waktu dicabut nyawa ibu itu ketika
mautna itu tanpa sepengetahuan putrana. Jadi putrana nyarios ke Nabi Isa, wahai ibu, wahai ibunda tercinta, hidup ini hanya sementara, dunia hanya sementara. Kita akan kekal abadi di akhirat. Mari kita ibadah di satu bukit ibu di gunung, gitunya di Lebanon tempatnya teh ibu. Maka langsung angkat tuh eta nya Siti Maryam sareng Nabi Isa alaihissalam. Maka ibadah dirinya ibu tanpa nyanak bekal naon. Jadi makanan naon? Makanan anu disiapkeun ku Nabi Isa teh ibu, da Siti Maryam sareng Nabi Isa mah ibu setiap wengi ibadah siangna saum ibu. Ya tiap dinten eta mah gitu. Ya jamun kapungkur mah kitu nya. Wengi ibadah siangna saum terus. Makana kumaha tuh kadang-kadang nyanakan upami di urang mah paenten di gunung mah di kebon kadang aya engkon naon gitulah kangge buka wungkul kayak gitu ibu, masyaallah. Maka hiji waktos Nabi Isa lungsur, wahai ibunda, ya ibunda teruslah ibadah, aku mau mencari makanan buat nanti kita buka. Maka begitu Nabi Isa lungsur di gunung ibu, maka malaikat Israel sumping, wahai ya Siti Maryam, wahai seorang yang ahli ibadah, ya, maka ada kabar gembira buat engkau. Allah telah ridho dengan amalan yang telah engkau buat. Maka ketika nyaris gitu ibu, Maryam kaget. Ari anjeun teh saha cenah. Abdi asa nembean, nya ngadangu suara tapi abdi sikeun usieun. Maka ternyata wahai Maryam, aku adalah Israel. Gitunya. Naon maksud anjeun ka dieu? Nah arek nyabut nyawa atau silaturahmi wungkul. Nya sakumaha perintah Allah, maka abdi kedah detik ayeuna oge nyambut nyawa anjeun. Maka saur Siti Maryam, nah teh kenging ditunda sakedap ngantosan nya Isa sumping nyanak makanan ka dia kang dibuka. Abdi makhluk anu tos diperintahkeun ku Allah, abdi moal tiasa ngamajukan atau mundurkeun kecuali diperintahkeun ku Allah. Maka langsung saur Siti Maryam, upami emang tos kitu mangga laksanakeun naon anu tos ditugaskeun ku Allah ka anjeun. Maka langsung nuju posisi tatih ibu. Nah Siti Maryam nuju tatih mun urang mah badai sholat gitu dicabut nyawana. Maka ketika Nabi Isa eueuh buka tempat eta teu sadar disangkina ibuna ibadah we, disangkina nuju nya sholat gitu nyudu tatih we gitu. Akhirna mama disiapkeun dicaket eta tempat ibadah terus gitu dugi ka badai Isa ditaros, wahai ibunda tercinta, apakah engkau enggak makan dulu, buka dulu katanya sebagaimana nya perintah Allah kalau kita berpuasa berbuka dulu. Maka dugi ka wengi, dugi ka janari, dugi ka subuh ibu masih kena tatih. Sehingga dugi ka siang waktosna bade salat zuhur, wahai ibunda tercinta sudah siang, sudah waktunya mau ibadah lagi kepada Allah. Ada kapungkur mah ibu ibadah teh hampir sami saresna mah sada orang gitu nya. Mong teu dibatas pami ayeuna makan salat 5 waktu. Pami kapungkur mah ibadah bahkan pertama awal-awal sejarah mah perintah salat teh sabaraha 50 waktu ibunya. Nya kebayangnya lamun waktu sarita ditampil ku Kanjeng Nabi salat 50 waktu geus moal aya waktu jang usaha merenya terus ibadah. Maka waktu bade duhur ibu waktu menjelang siang maka malaikat sadayana ibu ceurik nya seolah-olah sedih ngiring sedih karena ditaros ku Allah, wahai malaikat kenapa engkau bersedih? Ya Allah, nya Siti Maryam adalah hamba-Mu yang soleh, yang luar biasa ibadah. Dan Nabi Isa pun hamba-Mu, nya utusan-Mu ya Allah. Ya, tapi engkau nya enggak takdirkan nya sehingga bertemu dan ibunya sebelum meninggal. Maka akhirnya Allah nakdirkan eta tempat anu diangge ibadah bukit ibu gunung nyarita ngobrolkan gitu, wahai Isa sanjana ibu anjeun teh geus maot kan gitu nya. Maka langsung tidinya Nabi Isa tuh nambe ibu sadar ceurik nya seolah ngadu, ya Allah seandainya ibu saya sudah meninggal maka siapa lagi teman saya untuk ibadah kepada engkau ya Allah. Sedih kan gitu kan. Maka akhirnya malaikat menghibur, wahai Isa apakah engkau tidak ridha Allah menjadi temanmu kemana engkau pergi? Maka nembe Nabi Isa waktu sarita nembe rada sadar. Akhirnya nya Nabi Isa turun ti gunung ibu bade nguburkeun ibuna melari masyarakat ngan waktu sarita
jalmi-jalmi aralimun dan bagi di atas bukit anu mana eta bukit eta paling dipikasieun ku masyarakat loba nanti banyak binatang-binatang buas kan gitu kan. Akhirnya Allah nakdirkeun dipegat ku malaikat Jibril sareng malaikat Mikail gitu nya berwujud seorang pemuda. Wahai Isa, aku sesungguhnya malaikat Jibril dan malaikat Mikail akan membantu kamu dan aku membawa kain dari surga yang dia siapkan untuk mengkafani ibumu. Maka langsung ibunya dikafani anu ngamandikeun bidadari ibu tuhnya. Ya, orang saleh mah anu ngamandian bidadari sehingga waktu Nabi Isa ngurepkeun ibuna ibu, maka Nabi Isa itu saking berdukana nah pas maot teh tetiasa nungkulan gitu sehingga ngadoa ya Allah ya ketika nyawa ibu saya dicabut oleh malaikat Jibril aku tidak mengetahui ya maka izinkan ya setelah dikubur ini ibuku maka izinkan aku untuk bisa ngobrol ibu untuk dialog ya supaya tiasa ngobrol sareng ibuna. Maka diijabah doa mantak Nabi Isa ibu di antara mukjizatnya itu bisa menghidupkan orang mati ibu gitunya. Jadi Nabi Isa itu nabi yang ditakdir oleh Allah punya mukjizat tiasa menghidupkan entos maut. Maka ibuna begitu ditakdir ku Allah ngadoa diijabah gitu langsung ngobrol dialog. Wahai ibunda tercinta, sesungguhnya ketika engkau sudah kembali kepada Allah, apa yang engkau dapatkan saat ini? Apa yang engkau dapati saat ini? Maka sesungguhnya aku mendapat kenikmatan dari Allah yang luar biasa dan aku dapat ridho daripada Allah. Maka pertanyaan kedua, wahai ibu, bagaimana ketika sakaratul maut gitunya? Naon anu pangkaraosna ketika sakaratul maut? Maka saur ibuna, wahai anakku tercinta, wahai Isa, wahai utusan Allah, sanyana cenah. Ketika aku dicabut nyawa oleh Israel, maka sampai detik ini pun masih terasa. Ya, jadi TPK ya, masih kena begitu tah di akhiratnya masih kena terasa ya Bu, penderitaan sakaratul maut sampai akhirnya waktu sarita masyarakat itu ningali kejadian Nabi Isa tiasa dialog sarana maut teh aneh kan gitu. Wah eta mah meureun sihir gitu nya. Da maut kamari mah meureun masih kena dia biasa diakalan akhirna wahai Isa kalau emang kau betul bisa menghidupkan orang mati maka hidupkan ya keturunan Nabi Nuh. Sam bin Nuh ibu itu tos jeda waktu nate tos ribuan tahun. Ya tos ribuan tahun dari zaman Nabi Nuh kan gitu kan. Maka ku Nabi Isa didatangan kuburna langsung masyarakat Bani Israel hayu cenah ngabring langsung didatangan kuburan Sam bin Nuh. Maka begitu wahai Sam bin Nuh gitunya maka bangunlah kan gitu kan langsung ditakdir ku Allah ibu keluar ti jero kuburan. Wah kabayangnya lamun urang kaya muda gitunya segala mengabret meureunnya sieun gitu. Tapi di zaman harita geus biasa ibu akhirnya ditanya wahai Sam bin Nuh gitunya sudah berapa lama engkau meninggal? Sudah ribuan tahun. Apa yang engkau rasakan ya, sekarang di akhirat ini? Yang aku rasakan sampai detik ini katanya masih terasa penderitaan sakaratul maut sampai sekarang. Ya, jadi penderitaan sakaratul maut masih kena karasa ibu. Ya, maka kurang gerah ya Allah setiap dinten ngadoa mudah-mudahan orang ditakdir sing husnul khotimah ibunya sing digampangkeun ketika sakaratul maut. Maka di antara keutamaan orang-orang yang menjaga sholat ibu, orang-orang ahli pengajian, orang-orang yang soleh, orang ditakdir ku Allah beramal soleh sebelum meninggal, maka nanti meninggalnya tuh ketika roh dicabut itu seperti mencabut rambut dari tumpukan tepung ibu. Jadi jalmi soleh mah, ya ketika rohna dicabutnya sapatas nyandak buuk dinu tumpukan tepung ibu. Aglasar babari kan gitu. Tapi lamun jalmi anu maksiat tukang maksiat ka Allah ibu ketika roh dicabut itu sauna teh seperti naon ibu? Siga lamun digambarkeun mah ada ulama menggambarkan siga urang nya nyorosot di langit bari di tata ranjang bari nyepengan hinis ibu. Kabayangnya gitu nya nya itu nyerina sakaratul maut seperti itu. Tapi orang-orang ahli salat berjamaahnya sarkannya Nabi innal ladina qalu rabbunallah ana tadi di muqaddimah yang orang-orang mengatakan Rabbku adalah Allah tsumma istaqamu dan dia istiqomah ibadah kepada Allah
tatanazzalu alaihimul malaikah, maka Allah bakal baris nurunkeun malaikat-malaikatna la takhaf wa la tahzan, jangan kau takut, jangan kau gelisah, kan gitunya. Maka langsung dikawal lagi ku para malaikat ibu. Ahli ibadah mah dikawal ku malaikat. Di mana terdamang dia langong ku malaikat. Di mana misalkan biasanya ahli masjid hijau waktu terdamang tos lami sabulan 2 bulan. Pas eta jalmi ditakdir sehat kami sedih eta bingahna Allah nya. Bingahna Allah ningali hambana anu tadina biasa ka masjid pek teh dama karena di bumi salata akhirna begitu sehat ka masjid eta bungahna Allah ibu. Sapatos orang boga dulur geus puluhan tahun tetepang gitu ibu. Nya begitu eta pendak kumah kabayangnya bungahna kadang-kadang ya Allah. Tah itu gambaran ibu ahli ibadah. Kedua tadinya anu katilu ibu Oke, di akhir zaman sarikanya Nabi umatku akan terlalu mencintai 5 perkara sehingga poho kana 5 perkara. Yang ketiga yuhibbunal khusura wa yansanal kubura. Ya umatku akan terlalu mencintai rumah-rumah di dunia ibu. Jadi bermegah-megah dengan rumah di dunia. Nyen surgaan di dunia tanya, nyen imah aya kolam renang, aya kebun binatang, aya kapena. Oh, pokoknya mah di imah teh di jensiga surga-surgaan gitu. Terlalu mencintai rumah di dunia. Mata kolahan hebu dajal mah kitu resep. Wah, imah teh didesain sampai habis puluhan miliar, bahkan pemekarangan artis mah ibu. Wah, sampai ratusan miliar nyen imah teh nya gitunya. Padahal malam diwakafkan ke agama tehnya misalkan nyen pesantren luar biasa. Tapi dan setiap jalmi ditakdir siga kitu nya. Jadi saking cintana rumah-rumah di dunia sehingga poho kana rumah anu hakikatna, rumah kita teh kuburan ya Bu. 2x1 teh tipe 2 hiji gitu nya. 2 meter ke 1 meter gitu nya, itu rumah masa depan teh eta nu kedah dipikiran ya Allah urang teh geus dibentengan ku naon mangkane kuburan mah Bu. Upami jalmi ditakdir maut dipikir ridho ka Allah itu kubur akan meluas sejauh mata memandang. Jadi kuburan teh bakal lega ibu, wah gitu nya. Bidadari bakal nyalampurkeun gitu nya, masya Allah. Tapi upami jalmi ditakdir ka Allah ahli maksiat maut ibu, maka kubur teh bakal menyempit ibu, sehingga tulang rusukna teh kan ku tulang saling bertubrukan ibu. Katakna kitu ibu, ya Allah ya Karim. Ya upami jalmi ditakdirnya Bu soleh maut, bahkan Utsman bin Affan Bu, kubur itu adalah tempat persinggahan pertama, pos pertama menuju akhirat. Lamun di pos pertama selamat gitunya bebas diinterogasi ka dituna oge selamat ibu, tapi lamun di pos pertama riweuh ka dituna leuwih riweuh. Nya kapungkur aya hiji raja ibu beunghar ngan sieun maut ibu. Orang kisaminya sieun mautnya. Raja beunghar da emang lo beunghar sok sieun maut gitu nya. Ngan eta raja kieu Bu nyen pengumuman ka adi-adina ka dulu-duluna saha lamun ke orang maut daek nya ngabaturan di kuburan salila 40 poe dibere setengah harta kerajaan. Nya lamun ke maut eta raja ibu saha wae dulu-duluna sok ditawarkeun ka lanceukna embung, ka adina embung, pokona ka dulu-dulur kabeh embung. Bahkan di masyarakat diumumkan sok masyarakat kami nya di mana ke kami maut gitu asal dek ngabaturan di jero kuburan sarila 40 poe we tong lilating nya di kuburan gitu nya engke dibere harta setengah harta kerajaan, maka kabeh dulurna aweuh nu sanggup ibu. Maka ya jalmi orang kampung ibu tugang ngalasuluh ibu boga kampakan hiji-hijina teu boga harta deui. Boga kampakan hiji eta ke dipake ngalasuluh nggal poe. Wah rek daftar aing mah geus rudet hidup teh gitu miskin wae capek kan gitu nya. Oh itu raja abdi daftar cenah. Wah langsung sok begitu daftar diterima eta maka tekung silami eta raja maut ibu. Nya orang kaya raya maut maka langsung didamel kuburan kangge raja ngan di sebelahna ibu langsung nyieun liang ibu di bolongan jerona geus disiapkeun eta liangna rada gede nya. Mawadahareun pokona mah paragi 40 poe di dirinya. Geus disiapkeun ibu. Nya langsung ditutupan ngan dibere lobang jang udara we kan gitu nya. Langsung maka begitu disiapkan ibu singkat cerita begitu raja dikurepkeun ibu diasupkeun kana liang lahat maka di bolongan eta ditungguan ku
Bari mawa kampak hiji-hijina ibu hartana dakwah dibawa bisa naon kitu nya Bu. Dibawa eta kampak di jero kuburan eta bari nungguan raja nu maot tadi. Maka eta dina riwayat eta begitu malaikat mungkar nakir ibu lebet ka eta tempat bari nanya ka raja disangkana eta raja nu ditanya pek teh manehna nu nungguan. Ditanya, "Mang, ari maneh rek naon ka dieu?" Kok sawakeun gitu karek ditanya. "Aduh, wae malaikat cenah abdi mah ukur nungguan." "Hei cenah, naha maneh make jeung ka dieu kat eta mawa naon? Kampak cenah." "Eta kampak menang ti mana cenah?" "Menang meser." "Eta kayuna ti mana?" Wah ditanya ibu. Masyaallah kena sapoe harita teu beres. Maka esuk malaikat muka nakir datang deui nanyakeun ka eta jalma deui. Raja mah diantep eta ditanya. "Mang cenah ke ari eta kampak dipake naon? Dipake ngalah suluh. Suluhna ti mana?" Cenah toh. Akhirna suluhna di leuweung cenah. Sah nu bogana kan gitu. Oh ditanya gitu teu anggeus geus sowakeun. Poe katelu didatangan deui ditanyakan eta masalah kampak eta. Eta kampak beusina menang citi mana cenah? Pandai beusina orang mana? Akhirna ibu eta mah geus sampe 38 poe ditanya kampak teu anggeus keneh. Nya nanya kampak hiji teu anggeus. Masya Allah akhirnya begitu geus 38 poe geus teu kuat ibu ngagajeleng keluar. Ya ngagajeleng keluar tinggal sapoe deui pada tinggal sapoe deui lamun sapoe deui mah geus hasil. Akhirna mang cenah geus keluar tinggal sapoe deui cenah. Ah cenah maneh mah teh apal. Kuring ditanya ku malaikat masalah kampak nepi ka ayeuna can anggeus ieu teh. Mata kelamun orang tepi ka 40 diberes setengah kerajaan kumah ngajawabna ke di akhirat gitu nya. Empek we gitu bisi erek mah eta harta setengah kerajaan mah barawa we cenah. Urang mah moal cenah lieur ditanya ku malaikat oge gitu nya. Ji kampak teh anggeus 40 poe. Tah kitu ibu mata urang mah mangga gaduh silahkan punya harta melimpah mangga nu penting mah ke tanggung jawab di ditu siap ditanya unggul. Gitu nya eta meuli motor ti mana? Ti dealer. Dipakai naon cenah dipakai usaha tiap dinten gitu usaha naon terus dipapai ibu gitu nya nu penting bisa ngajawab rek meuli naon ge silakan ibu misalkan meuli handphone dipakai naon dipakai TikTok gitu nya dipakai naon TikTokan teh gitu ngabobodo batur teh kumaha gitu nya terus ibu bakal ditanya gitu nu penting mah wani tanggung jawab unggul mata silakan nya sareng Nabi kan gitu nya. Jadi dunia mah mangga lah kan gitu nya. Ajan makan gitu baik kan gitu nya. Nya silahkan berbuat apapun di dunia gitu. Tapi ulah poho orang kana maot kan gitu nya sok orang rek numpuk-numpuk naon ge teu aya larangan. Nu penting mah tanggung jawab di akhirat. Nu kaopat nya umat kami nya terlalu yuhibbunal mal wa yansaunal hisab. Umatku akan terlalu mencintai harta sehingga poho dihisab ku Allah. Yang batak tadi ibu dongengna kan gitu dihisab, ditanya hiji-hiji aduh kabayangnya makanya ibu-ibunya orang bumi teh di lemari teh baju teh pinuhnya ibunya. Lamun ditanya hiji-hiji teh ada pakai meuli baju warna pink jang naon misalkan gitu nya. Ditanya hiji-hiji aduh kita jang ka undangan ya mah ya Allah. Hari undangan kumaha? Oh gitu riweuh juga namanya. Makanya ibu-ibu hadirin rahmati Allah tuh, mangga silakan orang mah di dunia mah gitu nya, silakan nya berbuat naon wae nu penting ge urang siap tanggung jawab di akhirat. Yuhibbuna ma wa yansaunal hisab. Nya orang terlalu cinta karena dunia sehingga poho dihisab ku Allah ibu. Maka dino keterangan ibu, harta itu kata Imam Syafi'i yang halal dihisab, yang haram diajab kan gitu nya. Mata hati-hati ibunya jangan sampai nanti orang teh kenging harta anu teu pararuguh jadi makan dari makanan yang enggak jelas ibu itu akan mempengaruhi kana ibadah kunonya orang teh rada hoream rek ibadah meureun gitu nya mungkin ada makanan yang kurang halal gitu nya anu masuk di badan orang sehingga orang hese ibadah kepada Allah. Yang terakhir ibu anu kalima sareng Nabi orang yang terlalu mencintai 5 perkara anu kalimana wa yuhibbunal khalqa wa yansanal khaliq. Terlalu mencintai makhluk ibu, lupa kepada sang khaliq, lupa kepada Allah. Jadi terlalu cinta kepada kebendaan, kepada makhluk di dunia, ngabanggakeun teh makhluk. Ah bapak urang mah cenah. Oh aki urang mah kan gitu nya. Jadi nu dibanggakeun teh makhluk gitu nya. Teu pernah ngabanggakeun tentang kebesaran Allah. Jadi poho ka Allah.
Makanya ibu ya penyakit mudah-mudahan nanti ulah aya di hati orangnya. Nya ulah aya di hati orang supaya orang sadana hirup anu sementara ya 60 70 atau mudah-mudahan urang teh amalan sekecil apapun mudah-mudahan dipikir ridho ku Allah Subhanahu wa taala. Ngaji walaupun nanti hoream ibu mudah-mudahan deh justru di tengah horeamna orang rek edit ngaji mudah-mudahan Allah ridho ibunya. Orang geus hoream, geus capek, geus masalah loba tapi engke orang ngiring ngaos mudah-mudahan Allah ridho sehingga orang eueuh ka bumi teh nanti pikiran orang di-freshkan deui ku Allah Subhanahu wa taala sehingga orang teh aya masalah seberat apapun da dunia mah ibu lain masalah dunia mah seni ibunya engke masalah sebenarnya mah di pakuburan ibu mudah-mudahan deui orang sadana dipikir ridho ku Allah Subhanahu wa taala. Pangitan hapunten anu kasuh ibu-ibunya ala kadar ya mah etang-etang daripada nanti lalaje Persib kita nya menegana ngadangkeun pangaosan kitanya lumayan mudah-mudahan aya hiji dua nanti anu lebih di mana anu tiasa diamalkan ku urang sadana nya anu saena ti Allah upami lepat mah kebutuhan diri abdi ulah kira-kira punten mudah-mudahan orang ditakdir ku Allah tiasa istiqomah sampai akhir hayat kitu nya amalan agama kitu nya orang tutup ku tasbih subhanallah wa bihamdihi subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.